Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma'rifati alamatil i'rabi. Bab pengenalan tanda-tanda i'rab. Lirab'i eta pikeun ropa arba'u alamatin. Ari opat tanda. Ad-dhammatu tegasna dhammah, wal wawu sareng wawu, wal alifu wan nun sareng alif sareng nun. Pamad dhammatu maka ari dhammah patakunu maka eta bukti dhammah alamatan eta tanda lirab'i pikeun ropa fi arba'ati mawadi'a dina opat tempat. Fil ismil mufradi dina isim mufrad, wa jam'it taksiri sareng jama' taksir, wa jam'il muannatsis salimi sareng jama' muannas salim, wa fi'lil mudhari sareng fi'il mudhari alladzi lam yattasil anu can antel tanapi nu can kantelan bi akhirih dina tungtungna naon syai'un perkara. Ayeuna mah netelakeun pengenalan tanda-tanda i'rab. Panceuk kamari i'rab teh sadayana aya sabaraji? Aya 4 kamari teh nya. Aya 4 pan kamari teh. Nyaeta ropa, nasab, khofad sareng jazm. Ta ayeuna mah tanda-tanda i'rab. Lirab'i arba'u alamatin. Tapikeun i'rab ropa ngabogaan opat tanda, opat alamat, opat ciri. Anu kahiji dhammah. Baik dhammatain nya sami wae. Bun ban bin gitu misalnya. Bun eta dhammah bun mah. Tanapi bu, wal wawu sareng wawu, wal alif wan nun sareng alif nun. Misalna nyaina dhammah urang hiji-hiji wae tuh. Dhammah sebagai contoh. Jaa Muhammadun. Dun, jaa Muhammadun. Geus datang Muhammad. Ta Muhammadun tanda ropana ku dhammah.
Tanapi ja'al muslimu anu teu ditanwinannya. Ja'al muslimu, ja'a geus datang sa'al muslimu, muslim. Wau sareng kaduana wau. Ari wau mah misalnya ja'a abuka. Nah, ja'a abuka. Abu. Nah, eta keropa tanda ropana ku wau. Wal alifu sareng alif katilu alif. Ja'a zaidani. Geus datang sa zaidani. 2 zaid. Tanu terakhir manu kaopat nyaeta nun. Nyaeta biasana nu madina apalul khamsahnya. Yan suroni, tan suroni, takeun ke dipayun makalayanya. Nah, dia mah sebagai gambaran saliwat. Yan suroni. Tarota, roni, yan suroni. Aya alif, aya nun itunya, aya nun tungtungna kan. Taina dirinci deui pa amma dhammatu patakunu alamatan lirraf'i. Panu kaji teu dhammah tadi teh tanda i'rab dhammah. Maka adapun ari dhammah patakunu alamatan lirraf'i maka jadi tanda ropa fi arba'ati mawadi'a dina 4 tempat. Anu ditandai ropa ku dhammah aya 4. Aya 4 tempat. Mana nu kahiji? Fil ismil mufradi. Dina isim mufrad. Dina isim mufrad, isim mufrad. Ai mufrad teh hiji, tanapi saurang, sebuah. Tapi isim mufrad. Misalnya Ahmadu, ja'a Ahmadu. Atanapi al-madrasatu wasi'atun. Al-madrasatu. Nah, al-madrasatu. Sebuah madrasah. Al-masjidu wasi'un. Masjid luas. Al-masjidu wasi'un. Al-masjidu mufrad isim mufrad. Sebagai tandana nyata tanda isimnya, isim mufrad kan? Isim mufrad. Nyata alif lam al-masjidu wasi'un. Nah, eta ge sami isim mufrad. Tandana tanwin. Wa jam'ut taksiri. Nu kadua teh jamak taksir. Ari jamak teh seueur, taksir dipecahnya. Misalnya masjidun masajidu. Nah, masajid jamak taksir. Masajidu. Rijlun 1 kaki, lamun beberapa kaki. Arjulun. Arjulun sabaraha kaki. Taeta ge sami ku dhammah. Babun abwabu. Abwabunnya. Nah, babun 1 pintu. Abwabun beberapa pintu. Taeta jamak taksir. Waladun auladun. Waladun auladun. Waladun seorang anak, auladun beberapa anak. Anu kaduana teh jamak taksir.
Wa jam'ul muannatsis salim. Jamak muannas salim. Jamak seueur muannas awewe salim salamet. Jamak muannas salim. Jadi misalnya madrasatun. Nah. Muslimatun. Al-muslimatu. Jama muannas salim. Wal fi'lul mudhari'u sareng fi'il mudhari' alladzi lam yattasil bi akhiri syai'un. Fi'il mudhari' anu can kantelan ku naon-naon. Misalna fi'il mudhari', jadi kudu fi'il mudhari' nya. Yansuru, ansuru, nansuru, tansuru, ru itunya. Yakulu, takulu, nakulu, talu, sedayana ge. Kita sebagai contoh fi'il mudhari' anu can kantelan naon-naon, masih kene murninya, mufrad. Tapi fi'il mudhari' anu can kantelan ku naon-naon. Taeta pengenalan tanda-tanda i'rab nu kahiji nyaeta ropa. Tanya. Ropa aya opat ciri nyaeta dhammah, wawu, alif sareng nun. Tadomah ngebogaan opat ciri dina sabaraha tempat? Dina opat tempat. Kahiji dina isim mufrad, kadua jamak taksir, katilu jamak muannas salim, kaopat dina fi'il mudhari' anu can kantelan ku naon-naon. Wallahu a'lam bishawab.